Cepol. Aing Gatot Kaca. Hei, aing ngapung. Jarang mana ningali Gatot Kaca mali kope ya. Kalerek katojo bulan ibu haja en anu bageng. Alhamdulillah leung bagia. Hempak merbayak sa di mana temeni. Secara langsung apa nani ISBI teh ikut melestarikan budaya kita, budaya bangsanya. Wayang golek. Anu mana ieu wayang golek teh parantos diakui ku badan internasional UNESCO sebagai warisan budaya internasional. Luar biasa wayang golek teh dulu. Ya. Panjite hasil karuhun urang baheula dulu. Karuhun urang baheula dina mangsa para pejuang seni khususnya wayang golek. Aya dalang gemol kapungkur eta teh pahlawan keneh dulu. Anu memperkenalkan wayang-wayang ka kampung-kampung. Nya. Luar biasa baheula mah wayang teh ka kampung-kampung, ayeuna mah wayang teh masuk ka kampus-kampus. Ya luar biasa. Mudah-mudahan atuh Ibu Rektor, Ibu Hajah HN cing panjang yuswa, panjang jabatanana diroakeun ku Mang Cepot. Alhamdulillah nya. Atuh dulur-dulur di dieu Bapak Lili Suparli, Bapak Cahya, Bapak Caca, Pak Artur, wah. Greg. Anu tiasa nyumponan kana sabagian kewajiban urang dina ngeuyeut dayeuh walah nagara nyata ngurus kabudayaan ngurus seni ieu nya luar biasa. Mudah-mudahan sadayana cing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan anu bade kaul teh dina ieu teh lain akan hungkul dulu. Aya nu bade kaul di dieu teh nyaeta alumnus ISBI Bandung nyaeta Kang Sule Stephen. Mang Sule Prikitiu. Tah eta teh sami alumnus di dieu. Nya alumni di dieu Bandung Ngiring Kaul. Mangga dihaturanan ka Mang Sule. Nya eta Kango Ngiring Kaul dina acara Milangkala. Atanapi dies Natalis ISBI anu ka 50 tahun Dirgahayu ISBI Bandung. Dirgahayu. Alhamdulillah. Jaya salalamina ISBI Bandungnya. Jaya. Aing jadi murid dia. Rek daftar aing. Rek kuliah deui di dia aing rek daftar Jurusan naon? Jurusan buah batu we aing. Rek kuliah subuh mah di dieu teh. Alah bagia deui. Tos ka dieu Mang Sule? Aya. Mana Mang Sule teh ka dia? Urang ngobrol gitu kaul di dieu. Iya. Luar biasa saraos sibuk oge mantenna tiasa nyempetkeun ku anyeun. Nya eta ngiring ngareuah-reuah dina acara dies Natalis ISBI anu ka 50. Luar biasa Kang Sule. Iya. Mudah-mudahan kasayang Kang Sule cing dijantenkeun jaminan di yaumil akhir. Amin. Kusim kuring Mang Sule. Dan dina mah sosialisasina sosialna teh tinggi andina mah. Iya. Ya kana leutik Mang Sule mah. Heeh. Iya, sok mekelan kada wae oge lamun ka itu ti kabumina. Oh. Teu boleh wae di mekelan ka itu teh. Iya. Di ditu mah eureun seubeu anu teh, eureun seubeu. Dan Mang Sule malin eureun eueuh. Iya. Luar biasa geningan pentolan-pentolan ISBI teh alumni-alumni ISBI teh wo. Nalalanjeur. Mang Ohang oge sami. Ieu teh pentolan ISBI Bandung. Luar biasa Mang Ohang di dieu teh batur teh Mang Kodel. Iya. Alhamdulillah anjeunna panu. Mang Kodel ge sami anjeunna ge. Janten artis ayeuna teh ayeuna mah Mang Kodel teh. Luar biasa Mang Kodel.
Dede Nuryaman nya tos ka dieu Mang Sule. Sok mangga atuh Mang Sule ka dieu ka payun ka pok kanggo Mang Sule. Oh disarengan jeung Mang Kode ya. Oh nya da aya nu partnerna. Abdi Sule. Nya da Mang Kode mah tos dipecat di Simpang 5. Abdi Sule kan. Lan Abdi Sule. Oh Sule. Aduh nakil. Alasan mai operasi plastik. Operasi plastik, tapi teu ngabohong. Henteu, teu ngabohong. Pilih-pilih ngabohong, bener jangan hoak gitu teh. Operasi plastik dari sangka diteungeulan. Henteu. Abdi teh tos bosen di kapungkur, rarayeu teh kota. Oh gitu. Ya. Bade di kumaha ayeuna? Eh, hilap Mang Sule ieu teh Mang Uci ongko. Oh, Mang Uci nya. Mang Uci aya. Nya si drama kolosal. Mang Ade Podol aja, Mang Ade Podol. Mang Ade Batak aja. Ah, alhamdulillah. Aya ohang aja, aya di dieu alhamdulillah. Pohonnya. Pohon eta Kang Abdi teh tos bosen di kapungkur. Anu norai kota terus ieu ge rambut. Oh, Mang Sule teh ieu mah dicukur. Pohon Abdi teh tos dioperasi plastik. Dioperasi plastik. Kan ente Abdi Sule milenial. Oh, plastik naon? Kagesek. Aing kan goreng itu. Iya biasanya operasi plastik saya yang dendeng goreng. Iya aduh, maaf ya. Intinya. Mohon. Siapa nantung poek. Poek langsung poek gitu. Aduh. Pura itu tuh. Lain Mang Kodel. Kumaha. Hatur nuhun Mang Kodel ya parantis si Mabdi parantos di. Parantos di Angkir tadi ya. Nyata kamu gak gejrak di ISBI Bandung. Mohon. Jadi luar biasa kabunturan madu kaurugan minyan putih. Alhamdulillah. Nya jarang-jarang apanan ngawayang di dia tidak isin itu. Mohon. Ahli seni wungku di dia itu. Senaus dihiras nih. Belan? Senaus dihiras. Ah tekedas disebutkan gitu. Disebut gitu. Da iya itu disebutnya ke institut. Eta. Jelma ngarti wungkul. Institut. Manya aing balik lengok. Kalau ayah bu rektor di Payung. Iya, abdi mah okomo bu rektor atuh. Ya. Bu rektor teh wos. Gelarna oge medel atuh. Tos anjeunna mah langkung paos. Oh. Da aing teh ngagubug panayagan. Emoy ngagubug. Tos sumaha tuh tulungan. Lain ah teu kedah ditulungan. Teu kedah. Teu kedah ditulungan dia tepuk tangan. Kuma Pak, sehat. Alhamdulillah. Ay, Bapak Ustaz. Lahare kering. Lagi lahare kering atuh. Rumah sakit lowong. Hah? Rumah sakit lowong. Tong kitu mah. Yeuh dina raraga disnatalis. Simon sebuah persembahan untuk STSI ISBI. Ayo namanya pake batik tembok. Enya atuh aduh, pake batik. Kunaon urang mut pake batik? Teu apa kunaon dah? Kusabab lamun pake batok kumaha makena coba? Oh iya, iya. Mana di dia dua? Apa neta maling si jenong? Oh iya, iya. Iya betul. Aduh. Ya. Atur nuhun, cepot. Alhamdulillah. Simkuring tiasa rurumpahen ka ISBI Bandung. Alma mater Simkuring. Dimana Simkuring di ISBI henteu lulus. Semester 8. Aduh, nah iya contoh yang kurang baik. Ya tamatkeun sakola teh atuh. Rek namakeun kumaha da bari kumaha teu boga duit urang. Heh ayeuna geus boga duit tamatkeun. Nya rek ditamatkeun waktuna eueuh. Ah, mah nya waktuna eueuh. Ai sidang aya ai waktu ieu eueuh. Oh, ada kitu. Naon nyambit-nyambit masalah duda? Oh, ai ai sidang naon? Keneh urang jadi duda daripada urang main dadu. Oh bener, bener. Dadu mah judi 303 perjudian. Oh apa? Oh, mendingan pisah dengan baik daripada urang teu pisah tapi diontrol. Ah, sia mah. Ah, kacau, kacau. Si keneh yang serikeun. Keke nyawa di mana aing diontrol? Ah, dari nungalana selebriti drama tuh pasti ayah wai terutama selebriti aing mah lain di ontrong di naon kapangi. Aduh ya teh bingung gak pot sebetulnya nama di ISBI teh bingung gue naon erek
spesialis spesialis nyanyi loba. Ish, arek main genang, nu ngarenang jararago. Arek main kacapi jararago. Tapi minimal urang sekolah di ISBI menang ilmu. Ilmu naon? Kacapi bisa. Bisa. Ngenang bisa. Bisa. Main gamelan bisa. Bisa. Tapi aya hiji nu teu bisa. Naon? Ngadidik pamajikan. Nu magi ka Ibu Rektor engke mah ayakeun jurusan tentang pendidikan untuk wanita. Tapi padahal mah lamun misalkeun nyaho nya menurut ilmu antropologi. Aduh, eta. Aya pelajaranana. Aya anu do. Aya nama antropologi teh antropologi budaya ku pacahya. Eta jurusan. Perempuan itu adalah seorang wanita. Wanita kalau menurut ilmu antropologi terdiri dari suku kata wa, ni, dan ta. Oh, jadi suku katana wa, wa, ni, ni dan ta. Aya artinya? Wa wajahnya cantik yang selalu menjadi idaman seorang lelaki. Aduh. Eta wa na. Ni na. Nikah resmi itu yang dibutuhkan oleh para wanita. Asik. Ta na. Tapi sayang gagal orang. Sorry mana? Aduh. Tapi alhamdulillah pot. Naon? Demi ISBI, saya ngelengitkan 2 episode ini talk show. Iya, tepuk tangan. Karena walaupun orang henteu lulus di ISBI, betul. Tapi setidaknya ISBI telah memberikan kontribusi banyak ilmu tentang kesenian dan budaya yang ada di Jawa Barat. Betul. Hebat Mang Sule, luar biasa. Jadi kan, Pak? Lengit. Ratusan juta terjadi masalah. Kekek emang anu kudu jadi pikiran naon tak ayeuna urang balik kudu kumaha ke urusan naon ieu teh saha nu mayar urang geun ku rektor angkat tangan patur kumaha patur palili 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 teh ka mana can panggih hepeun ka ayeuna si kodel naon atuh si kodel jabatan di dieu teu jelas eta mah hirupna. Deh, he urang teh kudu ngaridokeun Mang Sule. Tapi henteu kitu, duit mah beunang di teang. Teang. Tapi kabagjaan, kabahagiaan eta susah di teang kuat. Karena bahagia orang bisa bahagia. Betul, bisa betul. Temu dengan, aduh mohon maaf ini saya gaman di Jakarta jadinya bahasa Indonesia. Oh, tidak apa-apa Mang Sule. Jadi tidak apa-apa, dak. Kita juga mengerti kok bahasa Indonesia. Kalau yeah. Mang Sule pakai bahasa Indonesia, silakan. Sok, jadi kita mohon maaf mengerti. Buat Ibu Rektor dan juga dosen-dosen semuanya. Apabila saya kurang dalam bahasa Sunda, tidak ingat. Ya, saya bisa, tidak. Nah, mana kita bahasa Sunda sih, Teh? Maksudnya bahasa Sunda? Sekarang apa? Sama, betul campur adukan di bahasa Sunda. Mohon, tapi alhamdulillah lah. Saya mengucapkan selamat buat ISBI Bisnatalis. Ini tahun emas ya, berarti. Tahun emas, 50 tahun. Ke-50 tahun, semoga nanti ada yang ke-51. Ya pasti itu mah, pasti ayah tuh. Ya. Bakal, itu mah bakal. 52, ya, ya insya Allah nanti tahun 2020 nanti saya akan jadi dosen di sini. Dosen ISBI? Jadi dosen Pauling. Pauling kan? Pauling. Pauling dijaga sih. Dijaga. Spesial Pauling. Ya. Jadi alhamdulillah gitu. Jadi bingung saya tarik ngehibur kumaha. So. Mang Sule teh terkenal jago nyanyi album Mang Sule parantos ke mana-mana. Nya sok ayeuna Mang Sule pan lagu teh loba atuh. Lagu naon kira-kira? Eta jeung diuk di dinya tuh euy. Emang teu mana? Lain lulus teh mana kumaha lamun rabu? Apan cepet ke rikodok urang teu aya nu ngodok atuh. Saha we? Ya kudu make erok atuh yang dikodok mah. Eh, tupan urang duda mah nya make erok. Puas. Mangga sok para dua sedaya. Aduh. Ya sok. Mas Sule pan lagu Sunda teh loba atuh. Ari cepot mah pan, cepot mah jago dina bidang nyanyi nya. Dina bidang nari. Yeah. Padalangan mah mencakup sadayana. Bener. Teater. Kayak urang melongna ka dieu atuh ka dieu. Ulah ka urang, ulah ka dalang, dalang bisi sieuneun. Ah, make jeung sieun. Heuh, aya jalmi kieu. Teu naon kieu oge pan petot. Punten ieu dalang hiji-hijina anu pananganna petot. Eh, si bapak aing petot almarhum. Ngalagu naon, Pak? Ngalagu napa? Aing mah bujur. Wah, lagu Batrawali sok kasuat-suat urang mah. Batrawali teh yang mana? Batrawali. Heh. Poe ku nikmatna cinta. Asik. Tuh, dangukeun. Nah, lagu Batrawali sebetulnya terinspirasi dalam salah satu iklan. Iklan naon?
hutan lu jadi panutan, ninggalkan taya laratan. Patrawali nyepait nyepait nyepet melit melit kabat tinu gelis panas dino gitu ah kuruna kutan tu jadi lantaran na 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 ramuan seimbang jadi nikmau jarum kecos nah terjemputkan jarumna pada iklan namanya. Benar benar. Pak ajarkeun atulah nyanyi. Naon atuh? Tempat-tempat di Cilokong jago nyanyi. Apaan dia lagu nu ngeunakeun mah anu ieu ngalamar ka bawah. Ya teh sebetulna mah urang teh tunuh pot nungguan lila teuing. Di jam 1 urang geus di dieu. Atuh naha pan Mang Sule teh biasana ge datang ka dieu teh kabeurangan. Ieu urang macan pernah kabeurangan karena sesuatu itu harus di planning dari sebelumnya. Daripada urang terlambat mending teh urang nungguan lila. Oh bener, gitu. Luar biasa tah picontohan kurang sadayana ya. Tapi, jadi kesuk. Tapi alhamdulillah. Naon? Emangnya di laluran mah juga bangke punya? Kita lalur tuh. Oh lah, urang. Sah. Ayah si kode. Sebetulnya tujuannya masih kode. Gitu. Kemar. Jadi alhamdulillah. Jadi sim kuring dugi kadiete tabuh. Satu. Tabu tujuh. Tabu tujuh, tabu yeah. Satu, kaci mahi hilang, kalau ngokma. Kalau ngokma. Tabu tujuh, dikikin kan tabu sebelas, alhamdulillah, tayah snack-snack kacan. Di dia tiap gue snack-snack kacan? Ayah, tayah snack-snack gitu, weh, kobra. Itu mah orang ya, tuh. Snack orang. Iya. Bari gak lagu? Iya, bari. Ayah lagu ngomong. Mereka dorok-dok, sabaran. Sabaran, dorok-dok. Nah, itu juga bener teh. Wepan orang teh kakehan snack, atuh lapar, bener, dari tadi. Aduh, kode saya tinggi rakun. Sabaraha itu dorok-dok. Kupa milik peser, sadayana sabaraha. Iya sadayana kupa milik peser sabaraha. 500 ribu. Diborong sadayana kena mayar kodelnya. Bener? Serius? Oke. Cokot kurang, 500 ribu. Deng iya nak? Oke, kena yaga, kena lawan. Ke, nah, kan agak kemana nungguan jadinya? Lumayan, salah. Ayo duit orang mana? Ayo coba duit. Mana kan? Eh, ada ya, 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 tenang man, tenang man. Nah, karunya ya depan tukang dagang. Oh, wot. Eh, lek, jadi itu ya toko emas yang diborong kira. Lamun toko emas mah ayo kajian tenggelut, yang mana? Iya mah karunya, wepe nyata tadi nyengir, kira wae kan orangnya. Eh, eh, bawa baturan bener bahula. Kurang mah perasaan. Perasaan bener. Kurang mana asli mah? Sok ponyokotkeun kumaneh atuh. Kurang mana asli sok aja kada teh naon. Eta huntu eueuhan ka mana? Hei, siapa sih lagi omongkeun? Wah, hari wangi mah si Ohang, mana si Ohang? Tuh aya si Ohang. Wah, rada hari wangi Hang ya saingan ieu. Sia, tukang dorok-dok ompong. Sok dibagikan kamu kanayaga. Ya mah demi ISBI disnatalis yang ke-50 lah. Punten ieu sanes ria ieu mah abdi mah nya. Eh, contoh. Sakuan eta sia teh duit mah. Tah, iya iya jelema nu sok tukang nilep teh ieu. Ya Pak, 500 nya hiji dua. Cekap 500. Atos. Di ayeuna Bapak Uwi. Hei, naon sih kita kembali? Terus dibayar kurang. Pan hayang larajo meureunan. Dan mana sama dagang niat tau gak? Nih, lain lalajo niat dagang? Eh, tapi kan bari lalajo meureun lain. Oh, bari lalajo. Nami oh. Saha? Samsudin. Samsudin. 3, 4, 5. Eh, sama rokok, belum. Sia nyamperkan Henry Borong. Oh. Tukang naon itu, le? Itu nyari tukang kacang. Udah mau tebagi kacang. Nunges-ngesnya kacang kabur. Oke hela, tunggu 15 menit. Tenang hela, kan dah esen yang duit teh. Cing mikir. Kudu adil ya lah muntah. Jangan teh nu aneh, atuh lain kacang. Situ mah dorok-dorok, you know. Oh ayah, oh iya dina kerupuk, ayah kerupuk. Anu emang, aduh sok ngerokok. Tah si iya nu jago teh. Naon? Si emang ngerokok bisa bari keprok. Kumaha? Teh ini, ini ompong lagi. Ya emang, ngerokok na. Nuhun, cing barokahnya.
Amin, amin, amin. Mudah-mudahan cing dicantengkeun jalmi anu saleh. Amin. Mudah-mudahan cing ulah nepikeun ka ditinggalkeun ku pamajikan. Cek. Naon aya maneh ka dinya wae atuh? Daripada di peuraan ku maneh. Bener, bener. Mending ku aing we. Sok guru, rasa salaman teu naon. Alhamdulillah. Kan masih ada lebih kolot ya udah bener buat lagi umur nama beda aku tukang dorok dong tapi dagangnya keserak akan dorok dong mah keserak gimana lagi tapi kulit balik saya kulit tak kulit tahun bisi kulit ini bahaya dan nanti aing digoreng apa nanti aing semau aduh ah urang teh bingung ya tepot bingung nak kunaon kalau lo bingung kenuk nges mak nges ya Nikita Mirjani ngajak rumah tangga gitu. Ah boleh. Oh, aduh, bingung orang tua. Apaan akhirnya menikita tuh pada ngesiel, ngesdino tuh. Ngesdino jiblab. Ya. Daik tuh tadinya? Ya, dipikir-pikir lah. Oh, aduh. Gitu. Ya, api. Ah, siapa. Siapa belum bukan dulu etik sih. Ah, cepat lah. Kurang nih diajar nyanyi ya. So, ayah lagu pantes deh, men. Lagu naon ya, kira-kira. Pengarang layung. Waduh, pengarang layung. Hujan kirim. Murubut masihan damis damis dan dam truk ada rembai naci tangis sumagru hati ngalangis mana-mana kita aik ceri is lagu nu sejen atu eta tuluykeun mitine sosie kawas kawas kabur ting kemana mitine ti barang pangki ngan uut aduh ngan uut ngan uut banget kontrol banget ngan uut aing juga bukan orang banget cetekan mawa kasih beri juga kayuk apu makanya aing disawakan yang kayuk apu namun orang kayuk apu para dijinsinan ya dijinsinan tuyul namun orang jadi kayuk apu aing balik ke dia yang ikir ada kumaha setelah kepindah jam sabaraha orang lupa yang ikir selain itu kok ajarkan kok kapan biar lebih besok kok didinya anu rada lagu-lagu gede lah oh lagu gede lagu-lagu anu hese gitu anu hese iya yang lagu gede lagu gede mah kapal lili ya tuh ya pan orang oke di ISPT sebetulnya mah tinggal ujian pembawaan pembawaan kurang tanya eta Ciawian oh Ciawian hese oh tak Ciawian mah bisa Ciawian heh eta teu bisa matakna geus eta asup-asup kurang teh hese itu rumah tak jadi terjadi sarjana mah gara-gara Ciawian gara-gara Ciawian oh tong gitu atuh ganti ulah Ciawian kurawan cibuah batuan oh cibuah batuan ayah iya itu maunya Ciawi ayah cibuah batuan nah mantap lah ini orang ayah dajar ke cepo dajar naon ya naon lah tuh polos tomo hah polos tomo ya apa naon weh polos tomo gitu supaya orang teh bisa membawa misi budaya Jawa Barat ke kancah nasional asik itu tepuk tangan mereka keprok kabeh keprok gua harus kumpul ini tukang naon keprok atuh kata kata katingal nu pengker dadu mah katingal apaan poek gitu mah iya hebat pisan jelema beda-beda beketan pot oh nya tuh tah le ieu teh beda-beda teh ieu teh ciri-ciri tanda kaamuan pangeran itu beda-beda teh bener lamun sarua mah moal bener meureun ya bener so, bingung lamun kabeh jelema beungeut sarua di dunya bingung dengan pamajikan kumaha cacah beda oge okay, kabur kemana mantak urang ningalkeun ini toko geus urang we menang jodoh urang ieu tepot. Amin amin. Didoakeun ku Mang Cepot ci menang de jodoh. Bener rektor hoyong kabdi ai paono bari di kamanakeun. Bere ibu. Lah rektor lah eta paono ya. Paono mana paono? Pak, guru agama abdi waktu SMKI
Alhamdulillah. Pak Ono teh. Oh, luar biasa tuh. Apa naya Ono Ida Ican? Naon itu teh? Sono kecida bisa. Aduh, kurang seri sumpah. Kakara, abis umur hidup ngalawak can pernah seri kuyil Ono Ida Ican. Aduh. Apa tah ajarkeun yeuh mah? Eh, baik mah bisa tuh lah. Mana eta proses kamu teh? Kurang mentu gara-gara ibu rektor mah ejeng si Kodel moal kana dia. Ibu rektor teh bager. Gitu. Menyediakan semua fasilitas. Insya Allah engke oke tanggal 24 November baris aya sawer sandiwara longser nyata kanggo ka anak yatim piatu. Atur nuhun ibu rektor tempatna. Tepuk tangan. Di dia di ISB tempatna. Di ISB. Iya. Iya. Eh udah makan. Iya, iya. Kalau sama empatnya? Kalau sama? Boleh. Oke. Abdi di dinya, pali dinya. Nya sok lain eta, mae bilaheun aing hese. Dinya jeuk aing eta. Hei. Hah? Eta aing ka jejeg. Euy, cepot. Aing Gatot Kaca. Hei, aingan napung. Jarang mani ningali Gatot Kaca mali kopea. Eh, Gatot Kaca teh eta teh toko favorit ibu rektor. Oh, eta teh. Iya. Oh. Iya, Gatot Kaca make badong teh make kopea. Oh gitu. Iya. Badong teh naon? Badong jangjang di tukang. Oh, jangjang. Heeh. Make kopea. Heeh. Ais, aduh. Oi. Iya. Eh, cepot. Aya naon, Gan? Kunaon geus sia beureuh. Syawiyo sagan abdi mati tadina daripada eta buku koning. Gembay koning. Da teu lambang dina cai. Atuh mun kitu mah urang teh kotor. Cing wani. Urang cocok teh menjadi dalang pot. Oh jadi cocok cocok. Cocoknya. Coba urang jadi Gatot Kaca, sok jadi cepot. Oke. Okay. Panai mecepot. Sin. Panai mecepot. Oh ni ni. Sokil. Nahon. Cepot. Jadi dadan. Bisa setengahnya jadi dadan. Sin yang kanyucer. Hey! Aduh, ampun. Ya. Ya teh ISB, berguk ISB. Era sih teh. Nah, makanya yang era. Dikit. Eh, salah kata-katanya. Panai kanyut mah kanyut kunang. Tidak nah, ada duit. Lain urusan kanyutna, dah ingat apa kanyut mah. Lain urusan kanyutna. Ayo lemes nak kanyut, naon? Naon dah lemesnya? Tiang belas. Atuh perih, goblok. Siang goblok, goblok. Gelo, ayo. Pikiran anak rokok, rasa rasa. Lain masalah gitu, ayo kita ku. Tiang belas macet. Skip. Okay. Jangan berbicara masalah itu. Tapi kudu diluruskan 7 bulan lain. Lain kudu diluruskan lain sinjang kanyut. Naon? Sinjang kirut. Sinjang kirut. Jenteng Gatot Kaca betul nyanyi sorangan. Heeh. Ku Sinen. Apana mah zaman milenial atuh. Gatot Kaca nu nyanyi sorangan. Oh jadi Gatot Kaca milu nyanyi. Mun menang mun teu menang aing bali. Oh menang sok lah bicara pada bali. Sinjang kirut sajatining waduh. Layang. Oh iya, sinjang kiru sejati ini wayang benjang ladang ima nganaun ngalaga ngalaga sinjang kiru. Ese bener Gatot Kaca mau nyanyi anju kurang oke Gatot Kaca tong nyanyi nu nyanyi mah geus Sinen. Sinen ya sok Sinen sok men sok pilih mana mana Sinen rupang halusnya ah gua salaki gak bener. Cuma dipilih oke, bisa sampai ke lain berulang. Sang daik lah. Oh so, oh Gatot Kaca datang. Gatot Kaca. Sinjang kiru. Sapratane pun Raden Gatot Kaca, lalu mampah tina keningane pun macan macan. Sinjang kiru sajati ning gugak mulut meren ngebalik Sinen kumah ya Sinen tau yang mana anu guruk kaya ngibing ya Sinennya terumah sakit jiwa yuk
kumaha nu buruk ge bingung mah bisa kieu-kieu acan nahan ka nyeri urang. Paling ge kok kok kok. Aduh. Geus diajar ngawih we mending ge. Ah geus eta alus bieu sih teh. Terus ge. Tapi lain buruk mah urang pasti buruk. Heuh, teh cinera gelo buruk-buruk. Mane geus nyaho cinera gelo dadak napa? Nah, suka nanti kecager, pengen bawa teh. Dari teh kecicin yang tertawar bernyanyi listrik. Perjuang naik tiang listrik. Juga teh tiang listrik, iya tutup tiang listrik. Cok. Cok. Udah bener? Bener, Jen. Saya teh. Ibu mama Hayati. Ibu mama Hayati. Kan dirinya teh Hayati, harus menghayati. Tuh. Ayo, mana sih yang buruh. Bayar lu ratu. Nih, gak temu aduh. Ini orang tadi lihat tadi bayar, kurang bayar, kurang bayar, teh. Dia sinen pi duit pisan, ampun. Kamu mau wanita keuangan? Wanita keuangan, bendahara, belum. Dia mah mate. Hanya mata duitan. Oke, tenang dibayar, ya. Alang, iya. Wanita keuangan. Terus sampai di dalam bisa dia. Halus, ya. Pengen maju. Ayo, bro. Guru ya saya waktunya sekedeng ya 12 menit, kemudian ke jam 12 lah. Ya, guru ke Jakarta deh ya saya. Naon ke Jakarta? Yang dimanci kanan. Puas. Manci wae. Sinjak kiru sajak ini Anjing. Pernah isiain juga si anjing. Lain, mana gerakan gitu demi Allah juga kumang. Daing erang demi istri, Aima. Ayo nama merada harus ulah si anjing atau naon anjay. Oh benar. Ya si anjay. Nah, itu atuh. Lah urang mah ger banget digemek-gemek. Itu masalah. Rupa-rupa di jelema pun. Oh. Ini siapa? Wah, balik sih. Serius ya teh? Bosan sih teh. Ya enak. Seni itu dia teh kurang ngomongkan pan baheula nongket tahun 7 hiji tah jadi asti akademi seni tari kurang ngomongkan kurang teh bisa nari atuh bener sok jeneng awas teh ayeuna mun cerewet didenda ku aing potong gaji teh ku aing kesempatan sih mah modus mungkin ada potong karu bisa lagi potong ku aing karunya kan aku salam kina tribere sok mak singja kini wayang mendatang terang semalam perang kehormat membela usra kebetulian sana kecil aing umur-umuran hirup kakara ayah nung gigal makin jeng dikait depan kerkia set betul kok dikait kena suku seorang anak tuh kali minakun gampang hese aku mah coba aing menekenana jauh hese aku matakan lepaskan wayangnya terus aing langsung ingin langsung mau perjuangan bisa oh perjuangan mungkin dibayar ke wayang hungkul nyanyi weh diajar nyanyi sepertu gak belajar nyanyi ya mah yang disawer wayang
Ah, jadi beak suara ini si Sireno ya? Kemana beak suara mana penting mah ulah beak rezeki. Ya, halus halus asal ulah beak pemajikan. Ya. Ya. Tenang awak. Nuhun. Aku bahagia. Aku juga. Bilang satu tubuh seribu. Iya benar. Yang terpenting itu adalah kebahagiaan rakyat Indonesia. Betul. Karena dunia ini tidak selebar daun kolor. Kelor. Hah? Kelor. Oh terus digentos? Nah ya terus digentos. Upami sedaun kolor kena ayak karetna. Benar. Bisa nyanyi lah. Oh. Kalau semua? Ayo kena. Ayah kena tenang lah, nah kita jam sebar aja bebas gimana? Oh gitu? Bebas berektor? Bebas. Weekend tamu seberaha ya Abdi? Jam 5. Jam 5? Oke. Mana hungku jam 5 teh? Kurang-kurangan gak berani. Cicing jadi gak jadeng. Kau nyaman itu karunya coba duda. Aduh. Ayo gak. Cepat kejadiannya Pak. Oh, polos kamu. Oke. Ya. Kamana? Mana? Itu kamananya? Kinciran. Kamana ngaitkeun kincir? Ka salah. Aing heula, nyontoan heula. Iya. Antrop.com. Jitu enggak ganggu atuh padahal nyanyi. Oke. Turutan tapi nya. Oke. Okay. Kamana ngaitkeun kincir? Ka kaler ka tojo bulan. Ibu hajah EN anu sayang. Langan? Hmm. Kamana ngaitkeun kincir? Ka kaler ka tojo bulan. Ibu ono anu bage. Ibu hajah EN. Oh. Lain ibu ono. Ono mah bapakna. Sin sisirikan eta. Ih tain teu bilang kitu apa nih? Oh, kok tidak nurutan manih mah. Oke. Okay. Mana ya ibu hajah bapak? Masuk bae ko. Iya. Ka mana ngaitkeun kincir? Kakalerek ka tojo bulan. Ibu haja EN anu bageng. Jorok ieu maneh mah ih. Aya mah nita. Abong 7 bulan gitu jadi mah kitu tah. Sabok wae. Kamana ngaitkeun pikir? Moal palerku sabulan. Kamana ngaitkeun pikir? Moal paler eta kagok paler. Moal paler kare, paler lain peler. Bener. Lamun di Jakarta mesti kebukan setan. Coba tulikan, Pak. Kamana ngaitkeun pikir? Moal paler ku sabulan. Langen? Kamana ngaitkeun pikir moal paler ku sabulan? Gandru. Beak suara. Asli, asli beak suara. Terus gong. Aing beak suara. Gandru. Oke. Gandru. Aduh, nah eta basa mutiara. Aya mutiara koning gitu. Tapi mutiara waduk mah waduk ya. Aduh. Terus? Nah, gitu naon deui? Gitu hungkul. Aku lagi anak tuh. Naon atuh lagu naon? Lagu duet papatong, papatong, ada. Tapi papatong sok.
Oke. Jadi dia. Lain atuh dan papatu eta mah. Eta mah ulah ceurik. Da mane mah akan kitu wajina. Ongko ulah ngingetan ka ieu tapi kan kitu deui kitu gede deui. Bae, nu penting mah yang bahagia. Papatu angso. Berang berang dinang. Cingginahan, cingginahan, suara teh cingginahan. Cingginahan. Heee, kamu tahu apa yang sama? Mana-mana? Ini ikut. Oke. Berang. Digayem. Berang. Entis. Dengekin, kursiak entis. Aku tadi tidak digayem. Lain digayem nyapek. Suara nak lir digayem. Lamun di Isbima ya ibu Mas Yuning. Suara nak digayem gitu dah. Oke, siap. Berang berang samahkeun saeutik bener teh. Tah kitu. Irung bekehkeun. Tanun ngeceup sabeulah. Tah. Becaruk sapi ampun. Lamun kieu lain dadeng sedeng. Panya kudu camur sagala. Maju ka lohor, maju ka lohor. Asatatam. Bener bener. Jadi papa tengro, potong ulah gitu. Tapi kudu-kudu nanti kudu di temen aya resapi, diresapi. Legato. Legato. Asatatam. Malatam. Kurang ieu kurang-kurang jelas. Asatatam. Asatatam. Kurang muncrat, kurang muncrat. Kembali pot itu Isbi. Mana di mana yang nyanyi muncrat? Ayah. Kita karunya udah anak. Aduh, kemudian barokah tuh gimana? Barokah kumah, bau mah ya. Barokah. Lagi. Abatong, abatong. Nukoneng. Tentrep naregang. Aku lu koneng lu hejoge aja apaan? Apaan lagu na iya mah. Ulah ngaradak nanti ngarubah lagu. Nu koneng tentrep naregang. Asa dilewihan. Improvisasi. Seberang maju ke lohore. Lah lohore. Lahore berang maju kalau hore es ya tinggal ini tinggal tangan nung oning entrep nare ngaji gue siapa kurang hand with ya hand with punten berektor sana sana kurang yang duet yang si Oha.